Lalakona ieu si asana beak jeung kastrol-kastrolna segini. Ya Allah, Kangjeng Nabi datang ka dinya mana? Ulah waka dikaluarkeun, ulah waka diturunkeun ke kukula cek Kangjeng Nabi. Cek pamajikan Jabir ta ieu. Ke kukula cek Kangjeng Nabi. Beres ditinggali ku Kangjeng Nabi langsung diangkat. Antri. Sahabat antri kabeh. Siapkeun wadah, siapkeun wadah. Saurang-saurang ka dieu maju, saurang-saurang siblek tak maju, siblek pek maju. Eta pamajikan Jabir kieu bae. Pan teu beak-beaknya. Ya teu beak-beak. Teu beak-beak teu seep-seep cek Jabir. Masya Allah, terus be 1000 jelema beres kabeh. Dahar seubeuh kabeh. Ieu dibikin ka pamajikan Jabir masih keneh utuh teu coceng saeutik-eutik aja. Masya Allah. Lamun Haji Pedi bisa kos kitu nyieun warteg nya.